Acan nih. Aduh. Kang, punten teh naruh ya jalan ka Cilongko di mana teh? Itu. Hah? Kan itu. Apa dulu ya tadi itu? Tadi itu cungur balik deui sia. Ah, tadi itu tadi ge. Cenah ka dieu puguh. Lieur jeung jelema mah. Ramalan tah. Tapi ka dieu nanyakeun ka ka ditu deui kumaha teh ki? Teu mawana naon ieu teh? Gas beureum. Manusia goblok. Gas beureum ieu teh. Nekang ah, di atas teh. 2 liter. 2 liter yuk. Teu mawana naon teu. Teu mawana naon deui. Aing mah lain ti kukur. Beas beureum, beas beureum. Cungur sia rek ka mana goblok? 2 liter. Tuh. Beas beureum. Teu mawa lauk henteu. Lagi jebaratnya ku bonge gitu. Teu pemikiran hirup teh ripuh. Aing teh kurang saya ka mana? Astagfirullah, teu mawa lauk, teu mawa deungeun. Beas hungkul 2 liter. Gitu. Beas beureum. Heeh. Ieu teh. Heeh. Heeh. Tangkurak sia tadi nanyakeun ka mana? Ku aing di bejaan eh sia. Teu mawa bebenaran nanyakeun. Eta di eta deui ari sia pikaseleun teh. Ieu teh tah teu mawa sing nanaon. Beas beureum tah 2 liter tuh. Aing mah teh Teu mawa nanyakeun lauk beas emas beureum. deui. Cuma si anu nanya na. Hah? Lain dodol ini lain. Lain Hayang dodol. dodol. Teu mawa dodol ieu mah tuh. Banget. Ya rek ka ditu tuh. Jangkor ka ditu cing. Goblok dan pemikiran hirup teh lieur teh datang jelema kitu. Goblok teh aduh ya ini. Manusia edan eta mah. Kakarak teuing aing mah papanggih manusia goblok gitu. Jelema goblok ieu teh teh menang nyeri di celina. Astagfirullah eta balik balik. Duh, balik dibalik jika ditu. Ieu teh rek nanyakeun ieu teh. Rek nanya naon sia teh cungur. Jalan ka Cirahong ka mana? Eh, ka ditu cek aing ge. Tadi cenah ka dieu. Ayeuna ka ditu, ieu teh kumaha ieu teh? Sia hayangna ka mana hayang ka ditu arek ka dieu. Teu sing mawa dodol henteu. Aduh, anjing ieu ripuh ieu Teu jelema mawa dodol goblok. henteu. Ieu ngagadag naon ieu? Yo, Sprite. Anjing Sprite. Mantap ya mah. Ini. Tuh, teu sing mawa naon teu ieu mah tuh. Aing mah teh Beas nanya sia mawa beureum. naon goblok. 2 liter. Teu mawa naon deui teu. Anjar-rukun ngawangkong tah. Ieu tah jangan goblok tah. Sarua anak sia mah, sarua edan jadinya lah. Teu mawa beas ieu mah 2 liter tuh. Beas beureum. Beas beureum. Heeh, beas beureum ieu. Beas beureum. Beas beureum ieu mah tuh. Wah, orang bercinta. Ieu teh rek ka mana? Kuman teuing. Ieu mah mawa ge beas beureum ieu mah 2 liter. Ieu ge teu sing mawa nanaon deui ieu mah. Bener eta. Heeh. Abah. Ningali eta. Beas beureum ieu mah 2 liter teu sing ukur mawa koneng ieu mah. Oh, Teu teu mawa nanaon deui teh teu mawa oli teu. Kumaha nya? Teu mawa oli. Lain oli mana? Sarden. Nama lain lain eta. Ieu mah beas beureum 2 liter. Ada kan bobogohan. Teu teu mawa nanaon deui. Ieu teh teu Iya, Teu mawa koneng. bobogohan, mama. Teu mawa bumbu. Bumbu. Teu teu mawa dodol di. Dodol naon? Teu mawa dodol henteu ieu mah. Modol. Henteu teu mawa dodol. Oh, Teu mawa oli di. Kena eta lah mama ya yang bercinta di dieu. Ieu mah lain eta. Ah, lauk emas henteu teu mawa lauk emas. Ya mah ripuh ya. Bukan Teu teu mawa lauk emas ieu mah. Ripuh. Teu teu mawa lauk emas ieu mah ieu. Kira-kira kita mah mark ini tuh ah.